lahito nirojji Bismillahirrohmanrohim Alhamdullahhirobbil alamin wabihi nastain waala umur Du waddiin Wast wassal muaala asrofilbiya iwal Mualin waala alihi waas habbihhi jmainin. Quan Ama Badu kolal musonnipurohhiallou ta'ala Wanafa nabihhi wabiulumihiwabbijami itatihi amin ya robbal alamin Bismillahirrohmanirohim adabullmashi Ari adab tarta ramakna Lumpang pitoriki di jalan yan bagi perlu, yang bagi penting, litil midi kahiji murid. ayam sia yenta lempang itu tilmid, mustaqiman halna panceg, layal tapi tu henteluak liyek itu tilmid. Yaminan kaka tuhu wala simalan je te luak liu kakencak. Biggoiri hajatin bari te aya panga butuh. Walaya tahar rooku jente gerak itutilid. Biharokatin kalawan gerakan, lataliku anun te pantes bihi Ka itutilidwalayu Sriu jengtengah gancgken itutilid jiddan anu kacita pimas yihi Dina lempang na itutilidwalaub ti jengtengah lambatatkan itutilmidwalayakkulu jengte barangdhahar itutilmid, a yugoni awalalagn. Ayak krou atawa, atawa maca itutilmid kita bahu kana kitab na itutilmid,wahwa jeng ari itutilmid, yamsi etetar lempang. Waayab taida jeng yensa kudu nga jauhan itutilmid, Anil wahali tina wal ausahi kokotor. Likaila yaskuto karena supaya ulah Pisoledat itu tilmid au yatawa atawa kotor naon saubuhu bajuna itu tilmid. Wayab jenga jauhan itutilmid i donhi anizihamitina jalan anu sempit Lilikaila ya stodima karena supaya ulah paturuk itutilid biahainkahhijijallma Auya dia atawalengit alaihi ka itutilid naon saiun hiji perkara Min adawa tihitina pirang- pirang para botna itutilm. Wa Allah yakipa jeng yen tanteen itutilid pitoriki di jalan. Li ajlil pudli karena arah-arah milukkana urusan jalma sejen. yasta kipa atauwangenken itutilid Ahahadan kaaha zumaaihi kasal sahhiji pirang-pirarang babatura nana itutilid hatta lata akhoro sehingga nteka panderian itutilmid Anmi Adil Madraatitinana waktu tepi kamadrassahi Ida masa di mana mana lempang itu tilmid. Ma'a jumala'ihi sarta pirang-pirang babaturanana itu tilmid. Pala yamzah mangka ulah itu tilmid ma'ahum sarta itu babaturan walayar pak jeng ulah nariken itu tilmid sautahu kana sorana itu tilmid iza takalama di mana mana cacarita audohika atawa seri walayastahji u jeng ulah ngaguguyonken itu tilmid bi ahadin kahiji jalma. Pakkul Luzalika Mangka Ari tiap-tiap anu disebut tadi kobihun eta goreng jidan anu kacitawalaiku jengte pantes Bitil ni di pikel hijji murid almuhadzabi anu ngabogaan adapta kerama almuhadabi anu ngabogaan didikan adaptpta wala yang saja ulah mohoken itutilmid asalamakana maca salam alaman Kajjallma ysodipu anu manggihan itutilmid huka itu jalma pitori Kihi di jalana itutilmid Wah khususon jeng khusus naik wa khususon jeng sumawona idakana di mana mana kabuktian itu jalma walidahu Ida kana di mana mana kabuktian itu manggihan walidahu ka indung bapak na itu tilmid au ustadahu atau kaguru na itu tilmid. Alhamdulillah ayeuna asup karena hanca bagian nomor K20 genap dina eh, rentetan atanapi hanca kitab akhlak lil banin bagian K20 genap netelakin adab tata krama lempang di jalan kerebudak anu ngabogaan aturan bogaan lilinggeran tangtuna ketika lempang di jalan Kudu merhatikan karena adaptasi takrama anu kudu dimiliki nah diantarana yang bagi littil mid ayam siap mustakiman hiji murid perlu nalika lempang teh kudu pancek lurus tebulakbelok te pungkal pengngkol dan Estuning, tuning pancek lurus puguh tujuan puguh eh, target puguh rencana nak rekamana mustakiman pancek Layal tapi tu yaminan wala simalan ulah loba luak liye kakatuhu atanapi kakenca, bigoi riha jatin bari diaya panga butuh, kecuali memang ayah panga butuh perlu ngal kakatuhu kakenca, minimal na di karek nyebrang jalan etama jelas butuh. Udu luak ari aya panga butuh mah nalika lempang dilarang loba luakkliwala ya taharoka biharokatin lataliikubihhi nalika lempang oge ulah bari boga atana pina geraken kugerakan-gerakan anun tepantes kehiji murid Iam lempang bari pepe dengkreng wa ima lempang bari uh, jejengkean wa ima lempang bari ingkud ingkudan bari jeng te ingkud kasup eta gerakan gerakan anu terpantas oge lempang anu tina eta gerakan bakal ngamunculkan kesalahpahaman jeng ketersinggungan kudu dijaga Wayu Sing Ujidan pimasihiwalayuptiudinana waktu lempang oge te menang ga gancangan anu terlalu, Oge te menang lambat anu terlalu es tuning pertengahan gancang hente rusuh nte lambat oge hente es tuning upland Puguh e, tenang lempang nawalaayakulu au yugorni dina waktu lempang oge te menang bari barang dahar. Atanapi kerlempang temenang oge bariilalagguan B ayak kro kita bahwahammsi tongboro barangdhahar ejeng lalagan sebatas maca buku maca kitawi Kerlempangmah temenang sabab ngama darat gen naon ngama daratkenana diantara na ditajong labuh tiir gedebut ti jubar temenang matakerlempang mahkulu fokus karena lempang barang Dahar temenang lalagn temenang Tongmboro barang Dahar jeng lalagn Bar maca Cabukugeker lempang mah temenang wayabtahida Analiwalaussahi Di waktu Lempang hindari tempat-tempat anu berlumpur anu loba tapipi wal ausahi jeng hindari tempat-tempat uh, anu kotor likaila yaskuto supaya ente disoleda. soleda teti serule di dina tempat anu loba lumpur biasa na leer lamun orang maksakan dina tempat anu loba letak tangtu orang bakal tiko sewad atanapi au saho saubuhu temenang uh, hin, hindari oge tempat anu kotor sabab bisa ngotoran karena baju anhami jauhan hoge Ja anu dipandang sempit sabab Ja anu sempit lika stodima lamun urang maksakan ngaliwa karena jalan anu sempit otomatis bakal paturuk jeng seseorang anu berpapasan matakin dari lokasi jalan anu dipandang sempitente paturukkma auya dia alaaiunmin adawatihi bisa Oke okay, terjadiku akibat jalan anu sempit anu akhirnya murah sebagian para bot anu dimiliki kurang ku akibat terlalu berdesak-desak kanna jalan mata hindari tempat-tempat jalan-jalan anu sempitwala ya kipa pito ulah soloba Erin di jalan fokus velempang terus kan sampaime tapi karena tujuan ulah runda Grandgan Di ajlil puduli biasanya karena arah-arah gomede, arah-arah mencampuri urusan orang lain, arah-arah PHP, arah-arah eh, Kobe, arah-arah hayang apal, eh, karena urusan jelma sejen biasanya orang sok wani, atau napi menempuh eren di perjalanan karena ingin eh, mengetahui urusan jeng mencampuri urusan-urusan orang lain temenan. kipaahadan ahada jumaaihi atauwangken kasaiji babauran hattaayata hor An Adil maddosah sehingga lamun-urang fokus Dina Lempang terunda Granda keunnan keloba nongkrong gela tentuna urang muaalka panderian Dina nalika tepi kassakola seterusnya Iaihi ma palam zamahumdina waktu lempang je babauran temenang bari mijah temenang bari heri temenang bari llucon walayar Pak sau tahu oge okay, temenang bari narikken sorak baik ketika nyarita Atana napi ketika Suri temen angker lempang yang babatulan hurui gogorowooka nalika ngobrol Oge cacalah katakan nalika seri sahabatbab hal itu Ka suukan perkara di saming goreng cekahlak Oge bisa memancing kesalahpahaman jeung ketersinggungan orang-orang anukhawatan kuhurn Lu, wala yastaji ubihadin Oge ulang ngagegeken memperolok-olok seseorang eteta goreng pakkulu zalika Kobi hunjidan nariken sora nalika seri jeng nyarita Oge ngagegeikan bababaturan etaK asup perkara anu te pantes dimiliki kusiswa anu ngabogaan adaptar kerama ketika lempang di jalan Oge untuk pokohok karena selalu membaca salam Kaaha urang maca salamkah setiap jalma anupangih berpapasan jeng urang komo anu berpapasan anakjeng urang teh guru At napindung ba urang bacaken salam barisa salaman Assalamualaikum. sa Salaman Ulah papa anggih di jalan jeng lu jadi inung jeng Bapak muncul kageng Siboro kammaca salalam nuaya urang kalah hanya lingker ke tempat-tempat anu dianggap bisa nyalamet keun atau nabi bisa nutup in papanggih najeng jadi guru Tiapa panggina jenguh jadi kolot jadi posisinya nalika urang kelemmpang panggih jeng guru jeng sahabate usahakan absu salam bacakan salam komo lupa panggih najeng urang tehndung Bapak urang atau nabi guru urang kajal ma Jalma anu kenal terkenal Oge okay? jadilah jalma-jallma nalika di jalan anu selalu menebarkan salam wallou alam biswab